Mang ojek? Eh, ayo tuh. Lain, ieu mah rek nanyakeun. Naon? Ai ka Cipelah sabaraha? Gocap lah Cipelah mah. Ari ka Ciwidey? 150 Ciwidey mah da jauh atuh. Jauh. Jauh. Ari ka Rancabali? Ka Rancabali mah 20 lah. 20. Ari ka Ranca? Ka Ranca mah 30 lah mojo. Oh, beda jauh lah saeutik. Heeh. Kitu we nya Mang nya. Bruh. Emangnya rek ngojek moal ieu teh? Moal nanyakeun we hungkul, isuk rek ngilu ngojek ka dieu. Lebar motor di imah. Ah, burung. Aya deui jelema nu kieu. Ada kacida atuh da ayeuna hayang ngojek ka Jakarta. Nah kudu kana travel atuh. Gelo sugan mah ya. Ah, saruana gelo jeung sia mah ngobrol teh ah. Oh, yang nyana. Hahaha.